Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber Ki Sunda anu satia satuhu manco. Alhamdulillah dina dangat ayeuna Ki Sunda tiasa nepangani pamirsa dina acara anu maneuh saban wayah kieu nyaeta midangkeun carapon. Judul anu baris kapidangkeun dina dangat ayeuna nyaeta gara-gara anting mutiara. Ieu anu nganggitna nyaeta Marsas. Sumberna majalah Mangle tahun 1858 nomor 4. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Pamajikan jeung anak kuring Eti barali ka Bandung ngalongok mitoha gering. Poe Sabtu sabada ngantor make pakaian geus kalotor, maklum poe panutup calana geus risak, kameja bodas geus ngadilen beheungna turug-turug malolongo. Kuring tumpak beca ka Gunung Pereng henteu ka stasiun bus da nyaho moal kabawa ari poe Sabtu Minggu mah. Kabeneran aya oplet nu geus meh pinuh, tinggal nunggu muatan saurang deui. Gek kuring diuk ditungtung deket panto. Ret kagigireun bet aya mojang anu herang mencrang halisna ngejeprit kawas halis bintang film. Panon cureleuk rada kandar ka sisi, irungna bangir, bibirna aya karangan, pangaruh beuki ngomong. Pipina kempot, gadona beulah kawas gado apa gerner. Leuh eueuh pandena teu eleh ku Elizabeth Taylor. Oro kaya dikencaeunana aya pangawal pribadi pemuda sembada rupa mejeuna simpatik, kumis ala Errol Flynn di pantalon imitasi wol abu-abu di jaket kulit. Lah gandang bae, tapi nah barang direret teh bet jiga ngadelekan paromana kucem kawas nu ngewaeun, padahal teu boga dosa. Biasa bae meureun rada timburuan. Kuring mikir dina hate, nah rupa aing teh saluhureun manehna kitu. Memang kumis mah alus kuring, leuwih rapih, buuk meunang galing ombak banyuan, kulit oge leuwih ti manehna, da hideung santen manehna mah nyaeta kulit lalaki. Tadina mah rek wawawuhan jeung maranehanana teh, tapi nenjok kitu mah teu daek ngewaeun kajeun ditimburukeun syukur. Ku siwel kuring kana escort pelenyun udud haseupna ditiupkeun rada kagigir bisi ngaganggu Nyi Elizabeth. Ari si nyai teu eureun-eureun ngomong, beheungna gulak-gilak panonna hirup. Sagala dicaritakeun soal piknik, soal suasana alam kiwari jeung sagala tek-tek bengek, lalakina mah ngan nembalan saperluna bae. Ngong hiji lalaki ginding dihareupeun kuring nyaritakeun hal politik, tuluy pacental-cental rame jeung baturna keneh, tepi ka sakurnu aya dina oplet kapaksa kapangaruhan milu ngabandungan anu pidato. Kuring ngareret ku juru panon ka anu demplon, kadengena repeh, oreng teh barina ngadengekeun eta nu pidato, manehna keur daharan dukuh, menteng jeung partnerna anu masih keneh kucem paromanana. Kulantaran hayang ngaleungitkeun timburu batur, heug bae kuring pepeureman bari ngalamun ka si Kukut. Lila-lila bet peureum nyaan. Ingat-ingat soteh geus deket kalimbangan sabab ngadenge nu rarecok jeung ribut dina oplet. Kuring reuwas. Aya naon? Aya naon? Ceuk kuring. Pogoh ieu enden ical anting mutiarana, ceuk hiji awewe. Kuring tempat tempo milu neangan malah kana handapeun jok oge ditempoan. Ceuk pemuda nu gandang. Bung supir, eureunkeun bae heula opletna, ngadah rineh neanganana, mangkaning hargana oge 1000 perak hijina. Ceuk kuring. Oplet mah terus bae bisi buriteun di jalan, mangkaning aya perlu penting. Pamuda melotot oplet terus maju nu neangan mutiara beuki anteng. Kuring oge dodongkoan bari rarat reret kaluhur ka handap. Pamuda melong bae ka kuring. Nah, si Ujang teh ujug-ujug ngagorowok bae. Eta geuning mutiara teh dina calana anjeun. Beri leungeunna ngodomang kana lipetan pantalon belah handap, nya bae aya nu ngabendul. Kop ku manehna dicokot nu herang-herang teh. Pamuda molotot ka kuring, bari kak nyekel ka meja lebah dada pisan. Beri jebi bibirna kawas surabi pok ngomong kasar. Nah maneh
wani-wani maling mutiara tunangan kami. Kuring rep berem rai pias, hate ngagolak, naik panasna 100 derajat Celcius. Ambak ngagugudog pacampur jeung wirang dihina hareupeun jelema loba sak ilat leungeunna dikepeskeun satarikna bari muncreng kawas mata maung. Kuring ngomong, di dia lain bangsat tapi hiji pagawe nagara. Piraku make nyopet mutiara wanita sanajan hargana 1 juta oge. Untung mah baikol. Kumaha bukti batur ribut neangan maneh mah api-api sare. Opetku batur dieureunkeun kala dititah terus turug-turug buktina nyata mutiara disumputkeun dina tilepan calana. Pugo oge copet ulung. Kurang ajar ngomong teh. Da pencalangap perlu ku kami diwarah bari perep diamang-amangkeun hareupeun irungna. Maneh teh wani ka kaula? Teu wani kunaon? Bung supir, eureunkeun opet. Bari malik ka supir. Kuring perlu ngawarah jalma adigung. Rag oplet dieureunkeun sisi jalan tayohna ngahargaan ka kuring ka hiji pagawe nagara tur manehna da salembur wawuheun. Gancang kuring mukakeun panto bari ngomong, "Hayo tuturkeun mun nya maneh lalaki." Bari jut turun di sisi jalan kuring kuda-kuda bari ngabuleud-buleud pereup pamuda beuki molotot huntuna ka karot bari gancang turun tapi kakara oge manehna nincak taneuh. Ya cekok pereup kuring numbang baraan ninggang gadona nurutan bungkit belel jago boksen tea. Dayak dag gek seujang diuk teu dihaja dina trimplang. Torojol Nyi Elizabeth muru bari ngarangkul, "Sabar kakak, sabar, isim ku batur, kaboboh dosana ge acan nyata." Pamuda beuki sewot leungeun si Mojang dikepeskeun bari nyentak, "Untung pipiluan jeung make menangkeun tukang copet sagala. Ayo nyingkir." Manehna narajang ka kuring pereupna maningah iuk tapi rikat dikelid cimande bari pereup kencan ninggang irungna. Jang Erol ngabangkieung tina irungna biji kecap nyak celakan. Nafsuna beuki campuh ku siwal kana pesak calanana aya nu rek dicokot jiga-jiga peso. Tapi harita keneh jalma nu tadi arolohok bengong teh nanggap Kid Bella jeung Fai Geting li diadu rikat ngarejengan nu rek ngamuk. Da sieunneun aya buntutna nu leuwih serem meureun. Si Nyai ngarangkulan bari ngalengis, "Sing emut kakak bilih kaduhung di akhir. Upami panasaran mah saya oge ka polisi." Erol babadug tetejeh tapi teu dilesotkeun. Ceuk kuring, "Saderek-saderek, saya oge lepaskeun keun urang takar tenagana. Tuman jelema gede hulu mah." Sobot kitu lar aya polisi nagara dina kareta mesin mireungeuh nu ngaliwud rag eureun pek tatanya kadon aya di dinya. Ku salah saurang nu pidato tadi teh dicaritakeun asal muasalna gemet pisan. Bapak polisi unggek-unggekan panona mencrong urat-urat tarangna ngararanteng bangun mikir jero pisan. Teu kungsi lila anjeunna nyarita kalem. "Cik bapak ninggalan mutiarana katut antingna." Porosot Nyai Mojang ngalaan antingna nu sabelah nu geus eueuh mataan sok dipasrahkeun ka polisi. Ari mutiarana sok deui dibikeun ka pamuda tea. Katembong anting teh aya sukuan mangrupa suku manuk anu keur ngaranggem mutiarana ku polisi pek diasupkeun kana tempatna bari dialak ilik. Lucu pisan suku manuk ngaranggem endog nu buleud ngagenclang herang. Polisi imut ngagelenyu pok nyarita, "Para saderek, paingan atuh kajadian kieu. Geuning ieu mutiarana teh logor, teu pati pageuh diranggemna. Tangtu bae ana kaoyag-oyag teh murag. Ana murag blus bae asup kana lipetan pantalon. Ari nu kagunganana raos-raos nundutan. Atuh pantes henteu ningaeun naon-naon. Apan gugahna oge kageingkeun ku nu ribut recok sanes." Ceuk dina jero hate, "Pantes nabongana gonyeleng pisan." Saur manuk, "Yaktos, yaktos." Ari ceuk nu saurang, "Oh Pak, eta mah teu benten ti waktos abdi icalok kunci sapeda dugi ka ratusan meter mamanggul ka bengkel. Nah ari dongkap ka rompok kunci teh kapendak nyelap dina tilepan pantalon." Pok deui polisi, "Tah geuning aya bangsana kumargi kitu aranjeun
nonoman anu tadi patelak aya nama kada silih hapunten da duana nage lepat anjeun bari nunjuk ka lawan kuring geus nuduh nyopet mutiara ari saderek bari nunjuk ka kuring geus nanganan ieu nonoman jadi wajib silih tawakuf da jeung papada bangsa ulah silih cakar matak moal aya kakiatan kajabi upami aranjeun panasaran keneh mangga urang ka kantor polisi. Kuring duaan pahulang-hulang tuluy papelong-pelong teu ngomong sakecap-kecap acan bari mikir-mikir pilakuan. Kuring sasatriaan ti heula ngasongkeun leungeun ngajak sasalaman bari ngomong. Mugi kalepatan sim kuring dihapunten, saderek mah dihapunten lahir batin. Eta pamuda teu nembalan ngan sasalaman mah ditampanan bari ngunggek kawas manuk daderuk nu disada ngan ieu mah daderuk pire. Kuring nganuhunkeun ka bapak polisi pek pamitan ka sararea. Gidig lempang karek 3 lengkah reg eureun da ngadenge aya oplet deui nu sajian ngagerung gancang di stop. Sarta kuring pindah oplet dius ti heula nyemprung ka Bandungkeun. Nah ari di lebah Cileunyi oplet teh mogok atuh supir jeung kenekna paciweuh menerekeun karuk sakanana. Sabot kitu jol oplet tadi anu bersejarah teh nyusul ngaliwatan kuring si pemuda teh make meurepan bari ngajebian. Nah aya jelema rehe-rehe teuing apan geus hahampuraan hadena bae nenjo Nyai Mojang Imut ngagelenyu ka tembong kempot pipina sanggeus sajam oplet jalan deui nyemprung ka kota Kembang datang ka imah mitoha geus reup-reupan. Pamajikan mapageun bari neuteup ka kuring. Nah Kak, bet sonten-sonten teuing sumping teh. Puguh sial di jalan tarung heula jeung si Erol. Kakak mah sok ngabojeg nganggo tarung sareng si Erol sagala. Kumaha ieu teh? Derak-dek kuring ngalalakon imut pisan sarta make pepeta sagala kawas nu keur deklamasi. Titin kalah ka imut pok ngomong, "Leuh, hawatos teuing ku kakak nu mawi ari nyanyabaan soca teh ulah sok kayap keuyeub kandara ka sisi sok mawa sial." Keur mah capek ari peku pamajikan di pidatoan nya bener sial. Atuh reuy bae ambek teu pupuguh. Ih, titin mah nu borok dirorojok. Nah bet japilus kitu rada nyerang ngomong teh. Ih ulah bendu Kak alim abdi mah kitu sote banyol bae hapunten Kak hapunten. Katembong paromana alum panonna siga leungit sinarna bangun kaduhung jeung sieun. Nya tapi ari nyarita teh teu kebat da kapegat ku sora nu ngangkrang tapi nyerep kana ati. Apa sumping ceuk budak. Eti anak kuring nungan hiji-hijina lucu jeung manis lumpat muruka kuring gabrug ngarontok. Buhat ku kuring dipangku celengok dicium kalawan deudeuh asih anu taya hinggana. Tamat cenah ieu pamirsa. Sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.